Aing nu eles ya teh. Terus maneh mah naon lupa atuh? Aing mah keur latihan, latihan gudag layangan, sugan nu eleh. Sia mah tuh baleng. Ekonomi makin sulit euy, geus teu gableg uang, geus eueuh keur meuli udud-udud acan jeung kopi-kopi acan. Kudu kumaha atuh bah, bed. Aduh, Ripuh hirup maneh euy. Heuh. Sugan atuh maneh di mah boga bana atau kumaha? Boga urang jualan aya di mah banda mah. Ah, Heeh. da ayeuna mah gampangnya serba gampang. Geus we COD-keun. Wah, ayo atuh anteur ku maneh COD na. Kela kela. Maksudna COD COD naon heula atuh da urang kudu nyaho heula. COD sumur, aing boga lagi sumur. Ari mana sugan teh eling mah nya sumur COD-keun. Mawana kana naon nya? Ciba eta mawana kana naon ciba? Ih, aing mah kira-kira ngobrol jeung nu 25 aing TBC aing kieu mah. Mawana kana naon? Ji, di lembur urang mah Ji, nu maot teh geus tara tahlil ayeuna mah. Nah, aneh euy. Di lembur haji mah da osok. Osok? Heeh. Nu maot masih kena sok tahlil? Nya heuh da geus ieu tradisina atuh di lembur haji mah. Henteu sieun teu. Nah, maka jeung kudu sieun sagala atuh. Jadi urang mah nu anu anu maot mah nya geus tara tahlil di urang mah. Ah. Berarti teu boga duit mah jang ieuna. Eh, itu boga duit atuh cik pikir atuh si teh Ji. Mah nya nu maot tahlil, nu maot mah nya dikubur atuh. Anu hirup nu tahlil mah. Anjay. Si bonen ka mana teh tah meuli bawang beureum teh eueuh, cabe eueuh, nyarek nyamal kumaha aing aneh ditita teh anger jangkar kehed malila. Coba eta karek datang sia. Di mana? Pami samara. Mana cabe? Eueuh, mana eueuh. Cabe keriting. Eh eueuh, cabe keriting teh geus jadi bonding jadi lurus ayeuna mah. Sia. Tadi eta bawang beureum. Bawang beureum, bawang merah, bawang merah. Bawang beureum eueuh, parasia wae jeung bawang putih. Mana teu nyambung mah. Eta mah tuh sinetron sih teh. Sinetron bawang merah bawang putih mah. Assalamualaikum. Ya. Bah, samangka bah? Samangka? Muhun. Lah ya samangka mah jong euy. Aya ge cau tah cau ieu tah cau mor. Eh, batur hayang samangka jong nawaran cau. Oh, ari teu ngajual atuh. Yo, bakuna atuh abah teh kreatif jual samangka pan ada hayang samangka. Ari teu ngajual sih teh. Eh, nyangke dia mah ku dagang samangka. Eueuh, bagus we. Da atuh teh keur naon cau mah hayang samangka urang mah. Gede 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 gede. Ngaguan kedeung ye. Naon teh? Tah ieu ieu nya ieu. Apal ieu? Kai eta mah. Lamun ditakolkeun kana hulu nyeri moal ieu. Nyeri mah. Terus aing teu ngajual.